Tah ieu simeut anu tadi anu digoreng garing, teras ieu atos dibumbuan ku bumbu misdasem, amis, haseum lada. Ya Allah, enak pisan pokona mah, mantap pisan pokona mah. Sok geura saha anu suka, saha anu resep kanu ieu simeut, pokona mah raos, teu aya tandinganana. Daging sapi, daging hayam mah, daging domba, daging embe, eleh pokona mah ieu mah ku simeut eleh pisan. Meni enak pokona mah ieu, meni ngaruy kieu tuh, komo anu nuju nyiram mah nya pasti ngaruyeun weh. Enak pokona mah, mantap. Alah batan daging sapi sok geura cobian deudeuyeun raos simeut, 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 simeut.